Sim kuring mimiti nyerat. Sim kuring mimiti nyerat. Dinten Ahad anu pasti. Dinten Ahad anu pasti. Dina tanggal 3 pisan. Tanggal 3 pisan sawal nu kawarti ari hijrah Kanjeng Nabi sarebu jeung 324 punjulna 24 punjulna ngan sakitu hijrah Nabi. Aya puguh lamina anu diserat. Tetapi kawargi sadaya. Kasakur nur sep nguping. Ngupingkeun ieu carita. Geura mangga ieu hadis. Tatapi ieu didangding. Upami palai ngadangu. Miwarangan tembang tapi entong tembang tari rancak bae ame beres caritana ngupingkeun kawe nu hasil tapi upama urang upayaan kana kawih Gumun ngawi pribadi. Badi. Kamu ge tepanuju. Hanteu jadi satu hal. Ngawi bab eta hasil. Lamun urang nyacat ngupa. Aya hiji istri nu jaman baheula. Estuning istri nu alim. Eta turunan ulama. Carogena teh ngupat. Tapi sajeroning ati. Ieu ngupatna. Nabat pamajikan aing. Eta laci anu meunang si tea. Nyosi teatu. Diasupkeun kana peti. Diasupkeun kana
barengan ku bismillah. Di barengan ku bismillah. Disosi deui petina. Disosi deui petina. Diasupkeun deui peti. Diasupkeun deui peti. Digeledegan. Geledeg tuluy disosi. Tapi najan sakumaha sayagana. Tapi najan sakumaha sayagana tasayagana. Anteu pisan ati kami. Anteu pisan ati. Percaya kadinya percaya etangan hukum adat bisa ngampihan duit kan Gusti Allah mugi raksa duit abdi. Kenging penyakit penyakit banget kacida ini aku sabab bolohok ningal pamulah garwana ngestokkan karena bismillah kasawatna langkung ripu malah dongkap kawapatna kagungan hayam sahiji tapi leutik kene pisan eta kalayang bar kucipati diwadahan piring gelas musabarti nemu pasti ku awon di pikawala bin entam ngalaparaji bin entam ngalaparaji raji telami paraji datang panjangkeun carios teu dipanjangkeun carios anu babar geus gurudag tos guru dah ibuna jeung orokna selamat mulus rahayu hayu urang kalih di adana tu di ada di
di dunia anu karungu. Di dunia anu karungu. Kalimat tauhid heula. Ya kalimat tauhid heula. Saedeula. Alhamdulillah. Kutiah anu kacatur. Kutiah anu kacatur. Pamegat istri badami. Istri badami. Indung urang teh ratusan. Teh ratusan urang bakti keun sahiji rajakeun ngersakeun munda rajakeun ngersakeun munda penciteun di sisi cai penciteun di sisi cai kakutiah lajeng nyaur kakutiah lajeng nyaur Namane mawa muning. Kutiah nyembah unjukan. Kutianya mau nyembah unjukan. Kumohon bade dipencit. Kumohon bade dipencit. Angun mancakarama. Angun mancakarama. Video di sisi cai. Video di sisi cai. Kesabulan wae kakaler katojo bulan kemana nyanyiar tulung moapaler kusabulan geus kitu eta sang ratu geus kitu eta sang ratu eta cang ratu ningali ka abdi abdi ningali ka abdi nu ngaralah lauk tea kamana maksudna abdi? Kamana maksudna abdi? Da cuka ati. Nu cukup di imah nama. Nu cukup di imah nama. Di imah nama. Kala lauk suka hati. Kala lauk suka ati. Hati empang anu di saatan koredas temong cadasna tilas urang gogonyakan ayeuna tinggal waasna Allah waasna Allah kasintun di jero huma nyen suling di liangan satungtung di alam dunya sing areling kapangeran.